Gusti. Nah, Aisyah. Eta gegerong. Heeh, ditarima. Aya naon ieu teh? Yeuh. Datang si Bomsong yang mah balik. Nah, makanya ngambek ka abdi. Eta sia ngomong ke meakeun sorangan. Abdi mah kieu. Si Ahong. Di bawah ge kieu abdi mah. Si Ahong ge sugan mah tuh. Tentara tuh tegas. Tegak, gerak. Bener tentara mah kurta. Hormat senjata, gerak. Hak. Hormat tilawat ka indung bapa, gerak. Hak. Bener. Aya naon ieu teh? Diuk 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 diuk. Lan, diuk. Siap. Nah, teh sia. Kacowong. Duh, kita para recangan. Tiarap. Tiarap. Eta rek dikumaha, rek dikumaha. Naon anjing si naon teh? Rek dikumaha. Naon masalah teh? Ieu teh aun asalana. Ujuk-ujuk emak. Aku sia. Naon? Aku naon? Aku naon? Joli aku. Saha nu merkosa ucing aing? Nya, alunya ku sia ditinggang diperosa ongko. Nya anjing teh. Ai sia. Alunya mama ditinggang ongko di osa ongko. Lamun deuk di osa heuk bayar. Goblok sia mah, goblok sia mah. Sia merkosa ucing aing. Teu nyaho sapi. Ah, sia. Aku eh. Ucing aing nepi ka hayang nu haseum-haseum. Nyiram. Ucing aing nepi ka nyiram hayang pangmeulikeun motor. Hamil duluan. Sianya. Oh, teu nyaho. Maneh uing ulang mah. Karunyaan. Ulang mah udang aling atuk. Batuk. Atuk anjing. Nyarekan ka aing. Enten enten ampun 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 ampun. Wadi ku aing sia. Lain maneh? Lain. Aduh. Lamun panggih jeung jelema nu merkosa ucing aing. Heeh, di kumaha tah? Paehan ku aing. Dipaehan ku naon? Wadi. Ari sora bedilna? Sora wadina? Heeh, kumaha? Ah, sora bedil leutik. Nepi ka kasilep ku sora maneh na eta sora bedil. Heeh. Cik atuh. Irit-irit genggerong teh. Kumaha aing we? Aduh, aduh, nah teh si eta. Antepkeun eta mah hayang aake uunyungan. Heeh, bener. Nya. Hayang ditunggungan ci obog-obog teh. Nah, sama kaing deun si teh meuni. Si lain, lain. Aduh. Saha tuh cek. Sugan Ke duduk. ke ke ieu kajadian iraha ieu. Hah? Kajadian iraha. Si kajadian iraha. Salupa oge aing teu ngeunah ieu kasedak jadi terdakwa ieu. Fitnah ieu. Lamun memang ngahukuman batu ku katempo heula. Buktina. Bukti pengakuan jeung saksi. Tah saksi kudu aya ongko. Buktina naon? Ha ucing. Pengakuan ucing diperkosa. Hah? Ucingna. Kumaha pengakuan ucing? Teuing da ucing teh ditanya ku aing, kunaon sia teh? Jong ngoprot ngesangan. Ngabatem reuwas. Eta ucing teh, ha? Dicabak ku aing beteungna, au. Saha teh ucing? Ngagendutan. Ngagendutan jis. Malah tina tadina seksi ucing aing ayeuna eueuh cangkengan. Jadi jebak. Babang. Enak jadi jebak. Ai saksi tah, saksina eueuh. Tah saksi kudu beurang. Katempo ku aing minggu kamari ucing aing nepi ka kidung. Di mana eta ucing diteundeunna? Di imah. Di imahna di ruang tamu, di dapur, di mana? Di kamar aing. Ai sia salila saminggu eta ka mana? Di imah we. Tong bujeng hingga saminggu sabulan di imah we. Teu ka mana? Jeung ucing sia. Heeh. Ayeuna berarti kaarti ku aing. Saha anu merkosa ucing sia? Heuh, sia. Aing nya. Bu nepi ka. Teu sadar. Bener aing eta sugan. Ari geus mah cuul. Nu karasa we nu karasa aya ieu mah nu rada beda biasana maneh tiis di sare peuting teh. Aya haneut-haneut poe eta. Tilu kali sih meunang. Mang ikan tante tilu kali. Teuing naon teh? Palingan mungkut kucing. Jonyeng sih. Ari geus macul. Tapi teuing. Heuh berarti sia. Astagfirullah. Aduh. Karek eling. Karek eling oman tuh. Heueuh aing, heueuh. Heuh tuh ampun kitu mah. Tuh pan era sorang. Bisi sia rek kasaan. Ah goblok atuh sia meuni kumaha poe. Diuk diuk diuk. Siap. Aya naon ieu teh? Geus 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 teh. Beakeun ku sorangan puasa teh. Geus. Leuheung mun jangkung masa kitu penek teh sia. Heeh.